Salah sahiji imah mewah di Kampung Sariwangi, Parompong, Kabupaten Bandung Barat, rugruk, sabot katarajang hujan gede. Eta imah dua tingkat teh meh sapore sawanguna rugruk. Tai korban jiwa dina eta musibah lantaran nuboga imah geus leuwih tiheula nyalametkeun diri ka imah tatangkana. Balukar katarajang hujan gede, salah sahiji imah mewah milik Irmanto anu pernahna di Kampung Sariwangi, Kabupaten Bandung Barat, rugrug meh saparo wangunana. Eta musibah anu karandapan wanci janari leutik teh karandapan nalika hujan gede di Kabupaten Bandung Barat. Cek warga samemehna nu boga imah geus boga rongan lantaran mireungeuh aya rengat di sawatara imahna. Bikin nyinglar hal anu teu dipiharep numboga imah ngungsi ka imah tatanggana. Kronologisnya dari mulai 3 hari sebelumnya sudah keprediksi retak-retak dan terjadi kemarin malam jam 8. Sudah hujan lebat. Tapi dari jam 5 sudah keprediksi. Oh, dari sore. Jadi, kita cari dilihat-lihat mana yang retak, mana yang gitu. Jadi langsung pada keluar semua. Nalika ieu warta katarima kaayaan runtuh wangunan masih bacacar, warga sejenak oge masih ngarasa sieun pikeun mantuan meresihan eta imah lantaran kaayaan taneuh jeung wangunan masih boga potensi rugrug. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.